Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masyukurillah meter-meter kaum dangu sadayana urang masih kana biasa patepang dangu deui. Biasa sasarengan di soksana semung di jaman tarang langkungan channel Sisma Bakai Kok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang mereskeun hanca dongeng nu katuna dina dinten kamari jejerna nya eta na Khodam karya Kok dina dinten ayeuna bagian anu ka 40. Mudah-mudahan kana ieu acara dongeng Sunda teh sing ngajantankeun panglipur kalbu panggabrahmana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana. Disuklakna disiklukna anu sami-sami mingkat cinta tur mikaresep ka resep budaya Sunda, etang-etang ngamumule seni urang seni tradisional Sunda. Mitra saperti nyangkolong tengah waktu, semangat urang dilajengkeun di dongeng Sunda teh wilujeng nangukeun, wilujeng manco dina hapena, sewang-sewangan. Prung. Para mitra kaum dangu sadayana. Isuk-isuk si kawak anu ngarobrol tiluan sanggeus dahar. Sarapan isuk-isuk antukna alika pamitan pikeun init ka sakola. Sabame init alika nyepetkeun heula latihan. Menang sawara babak mah deungeulan naon ngaranna teh para gelatihanana sanggeus latihan arika anu lumayan rada ngesang saban arek init pokona mah latihanana teh arita alika sanggeus pamitan kana jadi bapana naek kana motor anu gede eta motor teh. Linda harita anu ngomong ka Alika. Ya Allah, Alika tuh cik atuh make motor teh nu bener. Maksudna teh lain bener. Emang kumaha kitu mah? Teu hayang make mobil atuh Alika mobil aya make cing make motor awewe budak teh kunaon nya mun dijelingkek na keranan. Engkang motor teh singset mah. Belak belokna naonan teh kakahalangan ku macet. Leuhil mun kos batur make motor teh budak awewe make motor matic. Iya coba. Motor segitu gede na awak leutik. Budak teh kunaon sih? Teh Linda anu ngarasa kaget tur aneh teh budak teh. Alika kunaon jelingkak-jelingkak teuing make motor teh. Siga lalaki tampilanna teh make jaket kulit, celana lepis. Kaluhur mah dikerudung biasa. Ngan eta tampilanna we. Siga budak lalaki wae. Kunaon, Lin? Itu si Alika. Budak-budak teh leuweuh ka hayang make mobil, make naon budak awewe teh pantes. Ya mah geura, itu geura motorna, aduh. Motor gede geura dipake. Ih, budak teh ngeureun ka sahanya. Ya, tuh moal jauh da uyah matara teh ka luhur. Ceuk si kawak bari ngaleos. Angga ka mamandinya. Hei geus kasaha da moal nyangka ka bieureum atuh tukang warung somay. Poting meureutan manehna bae sok kitu. Yakeun bae bari noge atuh si Alika mah. Ayeuna teh sadasa budak parawan geus gede. Aduh sok enak. Naon dengarna teh? Ibu-ibu sok kararomong geus
Neng Ali kakuna cenah siga lalaki cenah penjarkeun mah teu disarek. Heukeun mah eta teu ngarugikeun. Pirana naik motor mun kitu ngarugikeun mun kitu itu jeung yeuna. Keun bae justru heueuh meureunan cek Ali ka bener. Ame singsat ka kampus teu macet itu jeung mah itu jeung yeuna. Apa sorangan kapanan? Antukna ari talinda heureun teu ngomong deui. Sedengkeun Alika harita anu nyemprung we teu medulikeun kana jadi inungna ngomong teu salah cek pikirna karena motor karena ieu ge. Nu salah. Da inungna ge henteu aya nepi ka nyarekan mah da. Ukur ngageunggeureukeun hungkul hayang na makana mobil sarua jeung batur. Karena motor nya karena motor matic atuh. Lain motor sport nu badag de Alika. Tapi da heueuh ku pantas we ka hiji nu geulis. Heulat make kacamata hideung. Alika teh da beureunan heueuh ka hiji boga pangarti ong. Dina hiji waktu Alika isuk-isuk di imah anu nyemprung harita. Sagas tepi ka setopan. Harita rek digigireunana sarua motor gede. Kan eta mah tupakna lalaki. Duaan ngabonceng. Eta lalaki anu katingali geus boga umur lah. Kepala dua tapi memang katingali geus boga umur. Bukna anu saurang panjang coren kantong. Jika nang budak kampus, sedangkan anu hijina deo kesarua gitu. Alika harita pas ngareret mobil karena motor nu eureun harita. Eta nu tumpak motor teh neuteup ka Alika, cuk pikirna ieu teh awewe teh lalaki. Sabab Alika make motor gede, helmna helm full face. Parijeung teh katingali ngarumah ibu kaluar da memang Alika make kerudung. Kalangan ku helm. Gerung-gerung eta motor harita. Digerungkeun. Geus lampu katingali hejo. Blesur eta motor harita ngeblesur. Dibitekeun, digetekeun ka pelebah Alika harita. Alika dina hatena keselna karanan ka eta lalaki. Ih, masa kakara make motor gitu kurang ajar na karanan. Untu aingan bisa ngerem, untu bisa ketabrak atuh. Cek Alika harita. Paringa gas motorna kan. Sobung ke harita motor ngegeuwuk. Di jalan raya dua motor harita pauda gudag. Alika anu ngunag eta jalma. Memang lamun kelas mah memang Alika leuwih meunang kelasna. Tapi itu kasebutkeun leuwih hey, we. Lantaran sanajan kelasna Alika memang hebat. Rada lila reka udag teh. Sanggeus harita nepi geus ka udag. Harita Alika ngareunkeun motorna. Eta jalma nu lalaki neutup seukeut bari jerut turun. Eh, siapa nih? Alika dengan jawab. Eta lalaki teuing teu ningali karena susu Alika nu katingali. Memang tepat tika tingali sabab susuna memang leutik keur mamake jaket kulit Alika. Antongna ari teu digandong. Alika nu neuteup seukeut bari nolak cangkeng. Wah, iya oke lo iya mah. Jeung gara-gara maneh naon? Saha maneh teh? Naon si eureun ari menaing? Jeung eta saurangna anu dibonceng tadi. Jeung kan anu tengah bonceng harita nulak cangkeng nu ponok nu panjang buukna. Alika teu ngomong saeutik oge. Kurtiba neuteup we. Tapi tetap dina posisi make helm. Helmna full face nah harita teu dibuka. Anu tangtuna mah katingali beungeut. Nah we. Eta jalma barang ningali Alika kalakuan anu kolang kalah neutup ke diri nak kawas gitu ada amak nak kerana serok terus nak serok nyampirkan harita ke pelabah Alika nuker nangtung mancu di natang tungan eh saya yang ribut dengan aing ha wani-wani sia nyusul aing segala rupa ya naon Alika harita tuh ngomong nulak cangkeng we eta jalma keseluna keranan ke Alika harita tuh antar para eta jalma nusa urang nunggu gondrong bawa motor tadi. Dan sebrut we narajang ka Alika lantaran Alika teu deui ngomong sakolepat harita Alika ngahindar tina peureup eta nu nyewuk na kanan plos peureup harita ngeplos sabada harita lantaran Alika anu ngakiwarkeun ka belah kenca rangkeur kitu harita Alika anu narik kana pelebah leungeunna ditewak leungeun anu nyalodor harita dicentok pelebah leungeunna anu saterusna siku Alika bari nukangan harita ceduk kana pelebah dadana eta jalma hiu keduk jebrot. Aduh, eta jalma langsung ngaheungeut. Sanggeus kitu, jalma harita nyolonton ka areup.
suku alita nuker nukangan harita ditajongkan ke tukang. Siuk cebron. Gadah. Kata jama anu panjang buuk nari ngekubrag sabar harita. Sedangkan anu saurang nadein nu tadi dibonceng harita. Ningali pebaturan anak rubuh. Bagi amarah we kasulut nakaranan kan saprut yang raja ngalih tetap mikir kadi tukar iu. Nah tadi na mereka gebung kenapa pembunuh nani alika. Tapi alika tonggong nasi ga ayo aya panonan. Sak kolepat alika harita malik berina jongken sukuna jebron kenapa lo badada atau musuh. Kata jama keluar atau napi munur katukang ada ligde. Alika anu nangtung hari dengan saprut ya jama sanggis ngerasa awak nata genah. Jama hari teh nyebut ngaw najongkeun make suku na anu ngabang bara anak ranan. Tapi alika teu gimir sabab geus nyaho kana jurus-jurus naon anu bakal dikaluarkeun ku alika. Atarbi ku eta jama. Barang eta suku hari teh ngalayang alika hari teh ngadepakeun awakna plos. Awakna anu disapu hari teh teurak atawa teu keuna ku jalma anu narajangna. Alika hari teh sakolepat malikeun awakna bari ngacuralitkeun awak ka tukang sabarat curalitan. Jalma nyusul tepus anu maksudna rek kagedor kana bal badadana alika nu kakara nangtung. Tapi orok kaya alika lain jalma saketiga. Alika harita munur salengkah ka tukang bari mapag serangan musuh harita ku peureupna manehna. Bisa dihindarkeun dua peureup harita nu langsung ngageduk kana pelbat tulang manehanana. Tulang jalma anu memang tadi dibonceng. Hiu geduk deg des. Eta jalma ngerepeng harita bari munur ka tukang lantaran ngarasa peureup budak eta nepi peureup leutik tapi nyecep cek paribasana kana jajantung. Alika anu neuteup seukeut kaduaan harita nu saterusna ngalahan helmna. Barang dilaan harita katingali beungeut anu geulis make kacamata. Ruwas eta jalma nu duaan nu saterusna umur ungkut tur mangpeos era nakaranan ngalawan eleh ngalawan awewe manehna rarubuh. Kunaon? Kaget. Cik Alika harita. Eta jalma nu duaan teu nemalan nu saterusna. Si Gondrong narik ku baturanana. Ngahulungkeun motor sedengkeun Alika harita nulak cangkeng we. Ningali ka jalma nu duaan harita nu naik motor. Semprung we harita eta jalma nu duaan naik motor teh. Kabur init ningalkeun eta pitempatan. Sedengkeun Alika oge harita sarua we manehna init ningalkeun eta pitempatan nuju ka kampus anu memang baturanana pasti geus ngadarak kumaha. Para mitra kaum dangu sadaya. Alika sanggeus ningali musuhna kabur harita. Alika make di helmna. Saterusna Alika naik di kana motorna. Gerung harita motor digerungkeun. Alika majukeun motorna nuju ka kampus. Sanggeus tepi ka kampus Alika nyetanarkeun motorna di parkiran. Saterusna Alika leumpang papangih jeung babaturan-baturanana. Pok salah saurang babaturanana harita nanya tur ngajakan ka Alika. Yeni atanapi anu lainna oge sarua. Ayo ka urang ka kantin teh yeuh. Sampai ke sarapan sih tadi teh sebenarnya mana? Itu sarapan saya tiku ya. Antar saya yuk. Cik Alika, cik baturan anak harita. Tadi raja tiku sekat dia dah kak? Sekat dia gitu? Nges, di kantin ngeri yuk. Merah ya si jat mah. Kamu kayak juga rasa galak. Si Nadia muka, era gini. Nyatu. Cik Alika beri nyengir harita. Beri ditarik lengan aku baturan ongko. Nuantuk na Alika harita. Beri urat teret. Ningalian kabogoh na nyetanan derajat. Alukas beneran derajat ayah di kerdiu kue. Derajat harita beri tubang kaki. Lengan nyokal HP beri ningalian
film atau naon dina HP. Barang ningali harita keluar kantin ketingali Alika nu keur leumpang tiluan. Harita derajat geus imut yang gelenyu bari neuteup ka Alika anu geulis dina waktu harita. Alika. Jat. Adi ieu. Derajat ngagupayan cenah diuk. Di. Aku cenah alim ka kampus. Alim ka. Ah, mama. Alika harita bari imut. Alika nyampeurikeun harita ka derajat. Laki kasep gandang harita anu nangtung tur neuteup seukeut ka Alika. Geuni siang. Bugogian namanya aya insiden heula. Insiden. Ah, biasa di stopan bugo macet. Cek Alika gitu. Oh, mana wita insiden naon? Sarapan naon? Sarapan mentos dah sarapan mah. Oh, terus? Sarapan atau sekedik banyak? Naon atuh? Gorengannya paling oke. Ante sekenteran. Per. Oh, panjangin gorengan juga. Sekalian sarapan, sekalian ente nyokot. Siap. Perdi harita, ini atuhun keranan. Dititaku derajat. Gitu teh. Perdi harita lompat, sedangkan pembaturan Alika harita diuk. Tiluan di meja anu beda. Pari neteup ka Alika, sama neteup Alika harita cungar cengir adu ngalelan leta baturan nanti harita. Alika mal nukangan wen nantuk nama harita mau melong nomor jadi baturan anak sok kangen siri lina naon. Sedengken derajat anu neteup ka Alika hatep ngomong. Alika. Jat. Kayak emang kamu Alika tenang. Emang bener emang naon? Ya, naon weh atuh. Bukan emang kayak bade emang kau Alika. Tidak naon kan? Yang tidak naon sih? Ya, itu tidak naon masuk guru weh. Alika? Ya? Kumaha kang? Naon? Alika? Alika naon? Dinten mingguan saya kemana? Atau lebih malam mingguan? Nah, kan tanya tasnya Rios, Alika tera kemana-mana? Oh gitu, yakin? Yakin? Alika tera kemana-mana, dak? Emang naon? Pemitar kemana-mana, kurang ngamang yuk. Emang ngamang kemana? Ya kemana weh. Engke tapi. Yang ke. Engke akan ke bumi. Sekalian hayong kenalan ke. Papa mama Alika. Kenalan kan? Alika itu nyengir. Rada era menenat tepang panoku indungna iku bapak naman hentu. Dan mana lebih deket ke bapak naman daripada ke indung. Ya, tina naon sih. Tapi. Tapi naon. Pami. Pernah sarang papa, sarang mama. Emang beda naon. Ya, itu paling ngobrol weh. Tina naon kan? Ya, tina naon sih. Oh nyentos weh itu naon mah. Cik derajat harita beri imut negerenyu. Tekung sirila perdi harita datang. Ejat. Sok mah. Kamu nyokot naon kamu. Ah bubur weh. Harita perdi gek diuk. Diluan harita ngariung. Alika. Ber. Nah tuh ngabubur. Alika kan nyentos di bumi tadi teh. Untuk pesan iya weng gorengan. Sok atuh tak ketika nana. Ah sok weh ya bubur ge masih kena loba. Cek PR di harita. Sok weh harita. Antukna tiluan harita kena lahal bubur. Sedangkan baturan-baturan iya lika ke seruah harita ke sararapan di suki-suk teh. Sok ngaharaja teh sararapan di
Imah, lantaran sok resep, dina ayana teu sarapan oge sok dibebetot ka kantin jadi anggeus we jadi tara sarapan di imahna teh kitu baruturan kabeh. Waktu beukeun jerelek harita kabeurang, antukna Alika jeung sakabehanan nu aya di kantin barudak siswa. Kabeh ararinit ningalkeun eta pitempatan atuh jepek nanti kampling. Nanti kantin teh bere eta sepi. Lantaran barudak kampus teh memang areuh. Teu karasa waktu teh dibere jam pelajaran anu biasana ngajenuhkeun anu kabeneran. Dosenna memang ganti, tenaga pengajarna beda. Kurtiba kenalan itu jeung ieuna lantaran aya dosen anu anyar nu kadinya. Alika harita sanggeus tepi ka waktu balik. Alika nu bareng jeung babaturanana aya nu ngagerowan. Lika, Lika. Ayat Lika hade ngareret. Katingali hiji pemuda anu lumpatan harita kadeukeutan. Bre Wilit. Mohon boy. Sarang yuk. Alika kan cenah nyerak motor boy. Cikalika harita bari neuteup ka hiji lalaki anu kasep nakaranan. Leuwih kasep tibatan derajat lamun teteupanana, lantai lamun beungeut mah. Harita boy pokomong. Mana bete? Kan biasana sok sareng Elin. Elin tunggu tuh masuk. Emang kemana? Duka tuh. Ah, duka. Kan serumah. Iya sih, serumah nama. Tapi dah terlalu urusan adik saya sih. Nya. Bapak kamu? Ayah. Jadi Bandung. Ayah. Emang kenalan gitu? Ente, sok lupa sering ngobrol, weh. Emang kamu suka ngobrol? Oh, itu nyahunya. sering sih ngobrol. Emang nahan dia berokin yang papa? Ya, sok ngobrolkan kamu. Ngobrolkan Alika? Ya. Nahan cenah. Kamu cenah jalingkak. Itu oge. Kamu mau bayi mending sok itu baik. Kak. Nahan. Ingat bagaimana ke SD nih. Nahan. Kamu mau mobil aja, nak? Itu mau motor. Ya, enggak sih, itu mau motor balik bareng. Banyak. Enggak tuh. Suka kamu mau mobil. Nanti biasanya suka nanti diantirkan gitu. Ih, saya mana jarang diantirkan, tiba-tiba oke. Ah, piraku. Ku bapak Alika, ku mama. Tapi pada tahu kita pernah diantirkan. Nah, saya tertinggali. Nah, itu berbeda tuh, beda fakultas. Jadi saya keluar kadang-kadang. Kamu masih kan di kampus. Terus kadang-kadang saya di kampus, kamu mesti lah keluar. Jadi kan tanya, ho. Ya. Kak, anu barang jeung kamu teh. Si Derajat. Nya, emang kamu tuh apa? Apa, mata ngarana, apa lagi ngarana? Nah, itu nanyakan. Itu maksudnya ke bawah. Gak karena jadian sih. Gak karena jadian? Duh, nyakal. Nyakal? Emang nyakal aku naon? Ya nyakal, weh. Nah, kamu mah. Kamu buka banget kasep itu, gak nyakal ke bawah. Kamu di papang ijin dong kamu. Kita ke Imah. Nah, itu lain ke Imah. Era, bisa pajarkan apel. Ya, kan baik. Ada suka, mah. Mata suka, entong. Maksudnya suka, teh? Ya, mau bogohnya. Tidak naon. Itu bogoh, mah, ya, era, pasti. Mau bogoh, biasanya, atuh. Berarti kamu untuk bogoh, kak, saya nya. Ngomong kena gitu, deh.
Aduh, padahal mah urang teh bogoh pisan euy ka kamu teh tibaheula. Sok geura bayangkeun atuh ka, urang batur ke TSD, di TK malah baturnya nya. Nya sih. Urang keur kitu ari teh katingali derajat. Anu neuteup tita tadi ningali Alika anu keur ngomong jeung Boy. Derajat harita teh namani panas ngagentab nagaranan. Alika jeung si Boy. Aya hubungan naon cenah Alika jeung si Boy? Harita derajat anu nyampeurkeun ka Boy. Boy. Alika? Derajat. Cek Alika harita kaget. Nyonyo derajat geus di dinya. Kurang sih kana kaget. Tepna kamu. Terus nyonyo aya di dieu. Oh. Boy. Jat, kumaha jat? Kamu nyaho kan? Saya hubungan jeung Alika. Oh, apa? Emang kunaon? Ada masalah? Ya, masalahnya si ente jika nama. Rajat? Rajat itu naonan sih? Alika jeung Boy itu hubungan naon dah. Emang pikiran Alika memang hubungan naon, tapi tinggal itu. Boy. Coba-coba ngadeketan ke Alika. Kalau masih kena ketinggalan urusan ngadeketan Alika. Urusan yang saya. Derajat. Alika teh pembaturan saya tililitik. Di TK, SD, SMP, SMA, sekelas, sebangku malahan. Kira SMA, oke. Kira SMP. Tempat arek ngabogohan ke Alika, tiba-tiba itu. Sama mejeng kamu, jeng saya lah pasti. Alika kita tunggu. Terus, ayeuna permasalahanana. Saya deket jeng Alika sebagai babaturan saya. Dan sebagai kamu sok tanya Alika. Tidak pernah saya ngomongkan masalah itu jeng Yuna secara serius. Memang, lamun kudu ngomong saya bawa ke Alika. Tuh kan? Banget model mana yang pasti bakal bogoh ke Alika. Emang salah? Namun saya bogoh ke Alika. Alika? Ika bogoh kamu kan? Derajat? Alika? Tunggu. Alika? Cek derajat. Jauhan. Pokoknya sama Boy. Ya. Kamu kunaon sih? Saya kan hubungan naon jeung Boy. Waktu tetangga saya deket kalangan saya imah gimana oge? Jadi wajar lemon saya balik bareng itu bareng jeng Boy. Pokoknya Boy pokok tetangga saya pokoknya mah jalan mana bager, jalan mana perhatian. Sekali kak memangnya nak Boy mah kan lain nggak bogoh nak. Derajat hari tabareng ada yang Alika ngomong gitu, jelas amak nakaranan ke derajat. Lantaran cek pikirna, kebogohna geus muji-muji lalaki lain, nyatana Boy, sebagai tetangga. Boy anu tenang, hari tenang ke parigu, weh, Boy mah. Sedangkan derajat, harita, Alika. Ayo mulang. Derajat, saya kan bawa mobil, bawa motor. Aku pulang ke rumah, punya motor saya ditinggalkan di dia. Derajat. Kamu kunaon sih? Alika jeung saya teh hubungan. Anu diomongkeun ku Alika bener. Yen saya jeung Alika teh hanya sebatas teman. Teman waktu leutik nepi ka ayeuna geus gede, nepi ka ayeuna sakampus. Ngan pernah bedana beda fakultas sungkul. Naon sih? Saya ngerasa ka Alika biasa-biasa. Derajat cerita amak nakaranan ka Alika. Nyakitu deui ka Boy. Anu katingalina deukeut pisan jeung Alika. Pokona main mah kieu weh. Boy. Urang teh hayang ningali maneh deukeutan jeung Alika. Nyakitu kamu Alika.
Namun masih kena kejadian.